Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Sakami sembahasan rumah kena jalan kena nadi naya bulan sila mau wujud pangeran sila wujud pangeran Allah hati ini lagi hati ini ayat-ayat mengorak-ngorak cahaya kumaha ngabewana cuma dia bulan namun manusia nggak bisa mengserang mengagungkan ibu bulan gitu. Ina ibadah nanom lain atau tahu ya dan harus suasana matali golong kensa salingana mukmin sama mukmin harus salingana ibadah nanom ya pas manusia geus kadenge ku anjeun saha kami kumaha gawena kami jeung rahasia kenana kami ku Gusti Allah diutusna kami biwarang hareupna ka anjeun anu geus katembong ku manusia. Bener anu dicaritakeun anak tapi aya hiji rahasia anu dirahasiakeun ku Gusti Allah keur manusa anu ibadahna dina jiwaan ieu bulan. Kami geus siapkeun ku Gusti Allah keur manusa di mana bisa ngalaksanakeun ibadahna dina bulan Ramadan. Ieu jembatan Ramadan manusa. Ieu terowongan Ramadan manusa. Anu mesti siapkan ku Gusti Allah ke arajen moal benang usah kabeh geus dicantumkeun ku Gusti Allah sadiakeun anak ku Gusti Allah di mana ajana kami dirahasiakeun ku Gusti Allah di handapan bangsa di handapan pasar yang terowongan Ramadan teh. Iya, jalan namarane ibadah dina bulan Ramadan. Geus sadiakeun kami ku Gusti Allah termanusa. Tinggal kumaha wujudna ieu terowongan Ramadan naon aya di jeroan jeung kumaha pangeusina tempo kumarane. Naon cenah jeroana teh Ramadan. Poek pacang apa kumaha. Cang untuk orang lu juga ada tahu juga cang sayang gue. Lain terowongan bina wae. Terowongan Ramadan gak aya. Malah kulan ke bangesina cahaya di mana cahaya eta geus katinggal ku dulur urang manusia anu katembongna kaula dina awak-awakna naon anu kaluarna hiji ayat hiji kalam jeung hiji cahaya diadu antara cahaya ku manusia anu geus dipigawe dina bulan ieu kalawan ikhlas ridho bikin ngejelankan ibadah iya anu kesediakan ku Gusti Allah di alam masyarakat penana. Timbullah kemana keluarna dimana dicicingkena dimana bakal keluar di anda pun sampean syiatna Allah Allah. Thank you.
Nah, anu katembongna ku manusia. Tangtuna anu dieusina ku kami ijasadna. Naon anu katingal? Teroba bikin manusia anu ngalaksanakeun ibadah dina jiruan ieu bulan anu sadia rahasiana ku Gusti Allah parawongan Ramadan. Hese kena jalan kena nak kenincak nak kenyicingan anak terowongan Ramadan anu bisa diakin ku Gusti Allah dengan seutih ke manusia gambaran anak anu ketinggal ku manusia maka kia bulan dipigawe kumarani salah ku manusia umat cungjunan supaya benang kami dicicingan kumarani antara cahaya anu semanci dina awak kumarani jeung cahaya anu sadiakeun ku Gusti Allah iya terowongan Ramadan manusia. Naon hasilna beda jeung anu hadir kamari wujudna Ramadan hakna Ramadan tapi kami anu rahasiakeun anak Gusti Allah leuwih hak ti Gusti Allah keur ditempatin marane manusia anu bisa ngalaksanakeun ibadah. Kade ulah salah ngucap kami no ujung biar dinana kami lain Gusti Allah kami diutus ku Gusti Allah iya ditempatkan bermarani mudah-mudahan simpas sampur dina hasil marani hirup di alam dunia izinan alam dunia ku datang ke bulan Ramadan iya bagian agar dua kali izinan ku marani. Bisa tengah dirikan hiji deui. Aya anu hayam hadir. Cai. Utusan hiji deui anu diutusna ku Gusti Allah. Moal kieu teh ningan teh. Duanya moal kuat teh. Saya Ramadan kena hari ini. Itu tinggal itu tusan sahut tusan ya. Coba saya cerita yang datang deh, ini deh. Hei, no apa itu? Hei, bu. Coba apa kerja yang itu? Iya, ini deh. Apa kerja itu? Apa kerja? Tugasnya bae ulah arane ieu geus ngomong bae tugas kami ieu so tugas kana ieu di maron dia mah ayat terowongan, ayat curug. Naon anu diluhur kilatna datangna ka manusia nu ngalaksanakeun ibadah dina jiruan ieu bulan.
tanpa ku anjen diutusna ku Gusti Allah kumaha nyeretna manusia nu ibadahna dina jeroan ieu bulan geus jadi rahasia ti Gusti Allah. Wujudna sarua jeung kami, jagungna sarua jeung kami, tinggal kumarane kawena naon utusan anu utusan ku Gusti Allah kare tumurang sarua dan kami wujud sarua jangkung sarua wujudna sarua jangkung sarua can tapi tugasna beda aja naon jadi terowongan curug tos naon deh tah kira-kira. Panas eta asup patung eta. Pa jembatan apa angin apa naon? Teu katebak cenah. Bari katinggal usaha masih kakira teh dapat jawab. Ya eta bener. Jadi aya ujung diri di hadapan zat Allah aya tulisan Allah di ujung diri. Dina gagahna dina wujudna sarua jeung kami malahan bahasa naon kekasan. Ye aing anu bae keur ngilang. Jabat kemanusiaan ibadah dan jiwanya bulan piatena kilat na datanglah aing kemanusiaan lain kerjalan picilakaun. Kilat Ramadan betul. Tapi kilat na Ramadan deret manusia di mana diseretna sambar ku kilat na malu dicicikan langsung di surga na Gusti Allah. Allah. Iya, ngajadikeun rahasia bulan dirahasiakeun ku Gusti Allah kerjaan manusia anu bisa ibadahna dina jiwa bulan manusia. Kami gagah anu diciptakeun ku Gusti Allah tapi aya deui anu maha gagah anu mutusna kami ka hareupeun anjeun manusia. Kilat Ramadan diutus ku Gusti Allah teangan manusia anu bisa ngalasan ibadah dina jeroan bulan. Seret ku maneh, tenggar ku maneh. Kitu deui kami teangan terowongan Ramadan di mana manusia anu bisa ngalaksanakeun ibadah. Ieu manusia mudah-mudahan antara dua kilat jeung terowongan sebisa beunang kurang. Amin. Amin. Sakitnya manusia, alhamdulillah. Mudah-mudahan Gusti Allah nurunkeun ulah saukur sakieu keur pangbubungah manusia dina ngajalakeun ibadah dina jeroan bulan. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.